Lapar itu kangen ayo. Cari dia banyak. Boga bapak teh molor we jeung molor. Wey. Paling mah kabapat teh wani ngabudakeun doraka sia keun ngeunah-ngeunah di pisau. Ayo atuh bulan puasa teh sare. Ya sare wae atuh. Heeh betul bapak teh lapar tuh. Sarua kuring ge lapar, Pak. Aring ge ya buka jeung naon? Ayah we biasa we orang kampung mah. Bapak mah teu gaul sebut aya teh. Komo disebut papi. Papi mah eta geuning anu sok mane leuleumpangan jalan ka warung. Papa eta mah. Ya minta duit 10.000 keur ngabuburit. Puasanya. Puasa. Awas mun tebeak ciksa. Ku bapak beuleuh. Garing bawas. Anu mending film wae. Mending ngabuburit ya tuh hayu. Ayo ka mana? Hayu nya ngabuburit makan urang ya tuh mah nya ka kuburan. Oke. Hayu siap. Hayu. Dok, ka dieu. Oi, 9. Ngabuburit ya, Pak? Ayo ya, Pak. Kemana ya? Ka mana we? Ayo, Pak tuh nangan barudak. Ayo. Gini barudak teh aya. Ayo atuh. Ayo atuh. Siap, ayo. Ya, gimana? Bawa corona ya. Mang, kunaon mang? Bidahar jam. Wae dan udara angin teh gejan. Ke mana Bapak? Aya di imah keur kalaparan. Tuh atuh eta mah Bapak ya nah. Oh, sok, Pak. Kada di jalan mah. Oh, siap. Hati-hati. Tadi mau balik. Mending keluar di luar ngalobokan angin. Saung, kayak di saung. Kerja. Alhamdulillah, Bang. Yuk. Duh, Bang, mengucapkan kelapa, jadi cepat, jadi sakit corona, kebudak anjir. Udah aya naon ge disebut corona tuh geuning meusan oge. Naon ka dieu Jan? Iya mah. Lain keur kocak godin orang. Main ka cahat pisan juga. Sahali mah. Main teh di keju aja. Ayo tuh. Ayolah. Nyatu. Ayam